Guran tilukeun bibirna awewe lamun ngacapruk. Gitu eta mah. Karena tak ingin ada pertengkaran di antara kita. Si emak bari nyekel sirah beridu. Hepan aya eta Kang di lemburan mah eta. Lamun nyambungan 50.000 botolna bimoli. Kecap nu gede. Betul? Waperna teh nu rada gede saeutik. Tapi lamun nyambungan lima ne cari mi nye kecap nye biasana kan gitu. Heeh, aya nu 50.000 mah dina goodie bag gede. Heeh. Nur Nur naon kos sia mah gede aya cek Nur ya dia. Nung nung aya nung. Oh, segala Mak Encum aya Mak Encum. Oh, kajeun mana Mak Encum? Lain kunaon aing ngaran Encum baregangnya. Heeh. Oh, lintuh. Oh, oh kajeun ai syukur ai lintuh mah. Heeh. Nur naon sia mah gede bak rata. Ih atuh aing mah 50.000 nyambungan ge. Heeh. Emang eta Mak Encum naon keresek? Tah, eta teh berarti ngabuda bed, ngabuda beda lamun Mang Maman hayang meunang pitulung Allah. Tong dibuda beda katamu teh Mang Maman. Kudu panasaran mun hirup teh bodoh, urang kudu boga nilai kanyaho. Sabab ilmu mah henteu berat mamawa, anu penting mah urang geus berusaha. Jalma bareto kana ngaji daekan, meh nyaho meh nyaho meh nyaho meh nyaho. Esih jeung etin sok nyampur kaburuan, meh nyaho meh nyaho meh nyaho meh nyaho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aidan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah, Wa qala aidan arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu sholihatan wa auladuhu abroron wa khulata'uhu solihina wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, para ustad, para kiai, guru-guru urang nu hadir oge nu teu tiasa hadir, mudah-mudahan sadayana sehat panjang yuswa, amin. Ais pangampih papayung lembur pangarsa Bapak Kuwu, pangarsa Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Mudah-mudahan jamaah sadayana nu kempel ngariung dina wengi ieu kalebet kana hamba-hamba Allah anu kenging magfirahna, kenging rahmatna, oge urang sadayana tiasa ngalakonan kasaean dina kasaean eta dugi kana ridha Allah, dina kalepatanana buru-buru ku Allah dipaparinan jalan tobat, amin. Teristimewa kanggo sohibul bait pangersa Bapak eueuh Bapak Pak Haji Maman oge sohibul bait kulawargi Jembar Bapak Haji Maman miwah Ibu Hajah Maman. Hah? Ibu Hajah Mimin. Oh, Upin Ipin eta mah. Mudah-mudahan ieu hajat Pak Haji Maman miwah Ibu Mimin. Asli? Abong jodohnya. Mudah-mudahan ieu hajat sing barokah. Barokah kangge sohibul bait, barokah kangge baraya katut tatanggana. Ngahaja Pak Haji Maman ngumpulkeun urang sadayana wengi ieu. Lain rek agul komo pamer, tapi sejak nyuhunkeun doa ti sadayana. Margi karasa ku urang sadayana. Dina nampi nikmati Allah sok sieun, jauh tina kecap syukur, deket kana kecap kufur. Numawi priyogina doa ti guru sadayana, ti dulur sadayana, muga-muga ieu sing janten gantar kangge ngajul nikmat nu sanesna, oge rasa syukur ieu jadi pager penjaga nikmat sehingga Allah ridho ka urang sadayana anu nampi nikmat, sehingga urang tiasa nasorobkeun nikmat nu aya dina diri urang diangge taat ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua atuh Pak Haji Maman sareng Ibu Haji Mimin sejak nyalametkeun ngadahupkeun putrana kakasih Ananda Deni Rukmana anu insya Allah dinten Salasa bade ngalaksanakeun akad nikah kahiji wanoja Ananda Linda Rosita. Muga-muga ieu berjalan dengan lancar sakumaha harapan urang sadayana tiasa dilaksanakeun kalayan teu aya halang harungan naon-naon utamina dugi kana ridha Allah Subhanahu wa taala. Kayak ngomong-ngomong ieu ka mana pangantena? Aya. Iya tuh ngomongan saha da batur geus karawin. Heeh, mana ieu mah cenah nyengcle di hareup. Aya Kang Deni na. Ay, Pak Haji mamana aya? Oh aya nya, kajian dari aya mah. Lain kuna naon Kang Haji? Aing nu geus-geus nu hajat eueuh aing sok hese balik pan. Oh, ana aing atuh atuh nya. Sasalaman, sasalaman ka saha engke? Atuh heuh panceuk kamargi di Tangerang dua kali aing wir sasalaman ka panitia aing eueuh nu mikeun. Heeh. Barang rek naik ke mobil, ieu nyangkol kana kursi. Sasuan teh dicegelan ku batur. Hanas cek aing wios wios orang nyangkol kana kursi. Tah ieu mah ari aya mah Pak Haji Maman jongjon gitu. Kaduana pangantena aya jongjon. Sebab ieu sebenarnya mah anu wajib nganasehatan peuting ieu teh bapakna. Leres gitu. Saleresna mah nu wajib nganasehatan teh bapak indung bapakna. Ngan kulantaran meureun geus seubeuh mere nasehat kanu jadi anak nu kaduana atuh meureun ieu mah nginjem lisan batur sugan jeung sugan rada aya seuketan sugan jeung sugan dianteur ku pitulung Allah komo ieu dideudeulan ditaukidan ku para guru sadaya jalmi-jalmi nu soleh peuting ieu nu hadir. Duka nu mana jalmina mah abdi teu terang. Ngan yakin di dieu aya jalma soleh anu hatena adek jeung Allah, hatena cumantel ka Allah sehingga peuting ieu kaasup riungan anu barokah. Teuing nu mana jalma mah abi teh nyaho ceu. Teuing meureun euceun make baju polkadot. Heuh teuing pan teu nyaho. Heeh ulah ditutupan ceu geus kadeuleu ieu. Heeh teuing meureun akang nu keur gegayem. Nih pan teu nyaho urang mah nya. Nu penting yakin urang husnudon ka Allah aya jalma soleh ieu di tengah-tengah urang. Amin. Sateu acana pangarsa sepuh sadayana termasuk anu wir mielkeun kopi. Heeh, sok terang, sok Kang, wirkeun, wirkeun. Ame jongjon. Ih, ngaji perlu, ngopi perlu. Ngopi teu ngaji sasar. Ngaji teu ngopi tunduh. Hah? Heeh, jadi ngopi ngopi teu ngaji sasar. Ngaji teu ngopi tunduh gitu. Matak sok wir kitu lah kopina Kang. Nu kaduana Pak Haji Maman tamada ti payun abdi utamina ka para kasepuhan boh bilih bahasa abdi kirang merena bilih bahasa abdi kirang pantes kirang payu sareng adat kultur budaya urang dieu manawi nyuhunkeun dihapunten sateuacanna bade dihapunten atur nuhun paur zaman kiwari Kang Haji nya bisi kawas nu enggeus-enggeus nya bisi kawas nu enggeus-enggeus sebab jalma eta peka keneh kana kasalahan batur daripada kana kahadean batur. Sanajan eta batur bager nya mere susu nya mere Sprite ngan hiji ditempo nama, tapi lamun batur nyieun kasalahan aduh nuhun Kang jeung panjang umur akang. Oh kajeun batur paraeh los. Oh engke tinggal kakak bae sorangan. Eta zaman kiwari Kang, ayeuna teh jalma teh peka keneh kana kasalahan batur, lamun batur salah peka kacida. Betul? Ribut eta teh jadi topik menarik dan topik hangat eta teh. Betul. Seolah-olah orang ahli di bidang penilaian tersebut. Betul. Matak beupeujeuh mi HP ka urang dieu. Bisi mendak kabar naon wae bari jeung hiji teu nyaksian ku panon anu ieu henteu ainal yakin komo nepi ka hakul yakin tong pipilueun ngomen komo bari ngahukuman. Betul. Dina urang nempo oge nga naon katingali ku panon ku urang kauninga ku urang ayeuna bari jeung urang tidak menguasai dalam bidang tersebut tong milu ngom tong milu ngom. Heuh sabodo rek ngomong rek ngomen kadinya ngan lamun urang teu apal ulah pipilun ulah pipiluni bisi sal bisi salah keur masalah nu kaduana wirang. Tah para sepuh sadayana urang ayeuna mah kudu silih hampura heula. Bade silih hampura lamun abi salah ngomong bade dihampura. Heeh cak heeh sok heeh atuh sabodo ibu rek bari gagayem tak kadinya ngaji nama entong dilepehkeun. Mudah-mudahan ieu urang peuting ieu sing langkung barokah nempel milu barokah ka pangarsa Haji Maman. Amin. Gitu. Teristimewa untuk panganten pameget Ananda Deni Rukmana anu peuting ieu geus empot-empotan. Lantaran geus hayang buru-buru poe Salasa. Karasa ku kuring baheula mun rek kawin teh asalila eta poe Salasa. Hayang nama buru-buru poe Salasa. Itu beres akad teh hayang nama jalma buru-buru balik. Oh, gitu Kang Deni eta teh. Mantak urang doakeun mudah-mudahan ieu Kang Deni sing tiasa janten lalaki langit lalanang jagat. Amin. Ya robbal alamin. Malah mandar ieu acara Pak Haji Maman aya dina kabarokahan atuh ieu jalma loba leuwih ti 40. Muga-muga we ieu kaasup doa anu ijabah. Amin. Yo kaitkeun, sok kaitkeun hayo. Naon hatena puntang ka Allah Subhanahu wa taala, menta ka Allah. Hiji urang penta pertolongan ka Allah, muga-muga agama urang ditulungan. Amin gitu. Nu kadua Allah nulungan dunia urang. Nu katilu Allah nulungan akhirat urang. Kalayan urang sadayana salamet agamana, salamet duniana, salamet akhiratna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-moga sholawat ieu sing dugi ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jalma nu maca sholawat tadi, hiji, Allah ngabarokahkeun kasabna. Dua, Allah ngabarokahkeun umurna. Tilu, Allah ngabarokahkeun rizkina. Opat, Allah ngabarokahkeun turunanana, sehingga eta turunan ibu bapak sadayana jadi jalmi-jalmi anu soleh. Bukankah itu adalah salah satu tujuan dalam berumah tangga? Dina pada kenyataanana eta lain gampang ngawujudkeun rumah tangga anu bahagia. Laras kitu, para sepuh sadaya? Rumah tangga adalah komponen kecil dalam tatanan masyarakat. Rumah tangga adalah tatanan kecil dalam lingkup bermasyarakat atanapi dalam tatanan masyarakat. Moal aya masyarakat lamun euweuh keluarga. Maka ayana keluarga teh diawali ku akad nikah. Ketika keluarga terbentuk, itu berarti terjadi akad nikah. Maka ieu lengkah nu kahiji Kang Deni Rukmana, anjeunna sejak nyukcruk jalur sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang anter ku doa, urang jajabkeun ku doa. Nu kaduana jajabkeun ku panghampura. Muga-muga ieu Kang Deni Rukmana anjeunanana tiasa janten salah sawios umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu hirupna sapapaosna nyunnah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab an-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni. An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah teh bagian tina sunnah kami. Saha jalma anu teresep ninggalkeun kana pasunatan kami, maka eta jalma teu kaasup umat kami. Tah Kang Deni hoyong ditulungan ku Allah. Ih, panganten bisa ngomong teu? Hayang. Heeh. Bapak mah teu apal nya. Pokona bisa mingguan deui eta jalmi nu ngaranna Deni Rukmana kot nga-WA teu eureun-eureun. Ngemutan jeung ngemutan aing nepi ka belenger eta nga ieu. Ngawaler. Ai teu diwaler da batur ngahaja menang meuli kuotana ge. Kadang-kadang menang ngawipi eta teh. Matak hayu we diwaleran ku abdi. Nepi ka poe tadi cenah Kang Ustad, aa ulah hilap cenah ayeuna di abdi. Mohon cek abdi, insyaallah abdi sumping Kang Haji kitu. Ayeuna abdi nuju di Garut keneh, keun engke abdi insyaallah wih magrib berangkat. Kade Kang Ustad cenah abdi si abi wirang atuh moal kitu kan sarua aing ge perlu. Heuh, maksudna perlu silaturahmi kitu, Bu. Nya, Bu. Bu. Ih, pan ai ku silaturahmi mah urang hate lega, alhamdulillah. Ai ku silaturahmi mah hate lega, rizki lega tingali salak aya, mangga Kang sok tong diengkeun. Kacang aya tuh, bisi kurang tuh di tukang loba. Mangga jeruk aya. Sok Kang Haji. Oh, tuh ieu nenen. Aya, Pak Haji mangga. Kalau ada makanan di meja, di sini tidak ada. Ah. Lantaran naon? Aya mau balik mah tara di piringan. Atuh tara nu balik mah. Oh, oh, biasanya sok di kardusan gitu. Biasa nagih gitu. Atuh teu nyaho di dieu mah. Atuh kamari mah di Garut eta Kang Haji. Atuh kami eta sapara kancah menang dus ge dus kulkas. Duka ieu Pak Haji mah dus naon ieu? Paduli teuing rek menang rek henteu ge pokona mah urang silaturahmi. Lanjutkan. Kang Deni hoyong menang pitulung Allah. Pang Maman. Dan dan. Oh. Lah. Cicing ceu ieu aing nyeri cangkeng ti tadi sebenarnya ieu ngomong-ngomong ieu. Aing henteu ka dieu da geus janji. Manahane ceuli aing gesang lamun teu ka dieu. Atuh nya pasti diaromokeun ku urang dieu. Atuh ibu-ibu pan apal sorangan watak ibu-ibu. Lamun geus teu kapake ku ibu-ibu, wuh eta lain bager eta. Makana ieu mah rek naros ieu mah ka Pak Haji Maman. Hoyong meunang pitulung Allah. Hoyong Kang Deni nah hoyong. Man nakaha lillah wa angkaha lillah. Saha jalma anu nikah karena Allah. Saha jalma anu nikahkeun budakna karena Allah, maka eta jalma berhak menang pitulung Allah. Jadi atuh kahiji pamaman lamun hajat teh pure we hajat nyalametkeun budak eta mah urusan kagantian jeung henteu beres hajat atuh eta mah urusan kersaning Allah. Cenah kagantian bae urut hajat alhamdulillah. Lamun teu kagantian tilas hajat berarti sod atuh nya geus niatan we sedekah. He pan aya eta Kang di lembur mah eta. Lamun nyambungan 50.000 botolna bimoli. Kecap nu gede. Betul? Waperna teh nu rada gede saeutik. Tapi lamun nyambungan lima ne cari mi nya kecap nya biasana kan gitu. Heeh, aya nu 50.000 mah dina goodie bag gede. Heeh. Nur, Nur, naon? Kos sia mah gede, aya cek Nur ya dia. Nung, nung aya nung. Oh, segala. Mak Encum aya Mak Encum. Oh, kajeun mana Mak Encum? Lain kunaon ngaran Encum baregangnya. Heeh. Oh, lintuh. Oh, kajeun ai syukur ai lintuh mah. Heeh. Nur, naon? Sia mah gede bak rata. Ih, atuh aing mah da 50.000 nyambungan ge. Heeh. Emang eta Mak Encum naon? Keresek. Tah, eta teh berarti ngabuda bed, ngabuda beda. Lamun Mang Maman hayang menang pitulung Allah, tong dibuda beda katamu teh Mang Maman. Mang Maman? Gitu. Walaupun memang aya adat kultur budaya nu berlaku pek erek nuturkeun budaya, ngan niat mah dina naon ieu? Niat mah dina hat, niat mah dina hate. Mudah-mudahan ieu hajat Mang Maman sing barokah. Hiji kolotna kudu lillah nikahkeun an, kudu lillah ngawinkeun nikahkeun anak. Nu kadua nu kawina oge nu nikahna Kang Deni tunduh encan. Atuh eta ieu ngulahek bae. Nu kaduana Kang Deni na oge kudu lillah dina ieu. Lillah naon sih? Eueuh deui lengkah paniatan patekadan urang sejak itba ka Kanjeng, itba ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab urang ukur Kanjeng Nabi tututurkeun urang, tuturkeuneun urang teh. Iwal ti Kanjeng Nabi uswah urang teh, teladan urang sadayana. Setuju? Setuju? Nya, mantak lamun Kang Deni hayang sukses, pek jadikeun Kanjeng Nabi uswah. Lamun Kang Deni hayang bagja rumah tangga, berkaca, bercerminlah kepada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana eta ayatna? Eta kabeh paranti jeung paragina ayatna dina agama. Atuh urang kabeh kudu beragama. Tah supaya agama urang sampurna maka kudu boga el. Loba jalma beragama tapi teu boga el. Matak sing butuh ka pangajian teh, sing butuh ka pangajian teh. Sebab kieu ce, punten. Ibu ninggalkeun salat sadar lamun dosa? Sok jawab. Heuh tak kitu. Ibu teu salat sadar ninggalkeun dosa? Heeh. Ibu muka aurat sadar dosa? Nang ning ning nang nang ning ning nang. Heeh, urang ninggalkeun salat sadar hate teh yen eta teh kalakuan dosa, tapi teu saeutik jalma teu nganggap dosa lamun ninggalkeun ngaj, ninggalkeun ngaj. Awas sekali deui, sekali ngomong ya. Ulah molotot ka aing heulaanan. Cenah naon pan ieu? Urang ninggalkeun salat atawa urang poho teu salat. Sadar teu eta teh dosa? Sadar. Bahkan urang dieu ditawaran daging babi. Narima atawa nolak? Naon sebabna? Hei, haram cek ece. Betul? Haram kaduana jijik geuleuh, tapi teu saeutik urang kabehan sok rajeun daek ngomongkeun jalma. Nah, ning ning nang. Nang ning ning nang. Padahal ketika urang ngomongkeun jalma teh teh keur ngecerokan daging bangke bangkong bangkong. Eta teh urang keur ngecerokan bangke bangke bangkong, la ilaha illallah. Jalma ninggalkeun salat sadar eta teh doraka. Jalma ditawaran daging babi sadar eta teh haram. Tapi ibu ninggalkeun pengajian loba nu teu sadar yen eta teh dosa. Naon sebabna? Salat wajib, maka neangan ilmu paragi salat leuwih kahartos teu? Puasa wajib, neangan ilmu supaya sah puasana leuwih wajib. Rumah tangga kalayan nanjerkeun katakwaan ka Allah kudu wajib eta teh, maka neangan ilmu keur nanjerkeun rumah tangga nu pinuh katakwaan ka Allah leuwih wajib. Mata Kang Deni ulah eureun ngahurungan hate supaya ruhai, ulah eureun ngahurungan hate supaya kunaon? Ku ilmu suluh suluh supaya ruhai iman teh ku hadirna ilmu. Aya ilmu di dieuna aya iman, insya Allah akan berbuah Amal mudah-mudahan rumah tangga hidup pinuh ku ilmu, pinuh ku iman, pinuh ku amal. Amin. Mantak kama qala Syahrukan wa Kajol. Oh, cicing heula. Meh nyaho, meh nyaho, meh nyaho. Meh nyaho, meh nyaho, meh nyaho, meh. Saya. Si Akang padahal rek nyot udud bete. Nyaho. Heh, Bu. Bu. Belajarlah dari orang tua kita dulu. Apa katanya? Belajarlah dari orang tua kita dulu. Mereka sekolah tidak terlalu tinggi. Ijazah mereka SD. Beh dituna SR. Nah, yang ngarayakan suku aing. Iya, aing asal lain di kebon, iya asal di kebon nih mah budak. Heeh, aja. Belajarlah kepada orang tua kita dulu. Dengan latar belakang pendidikan, tapi semangat perjuangan orang tua kita dulu penuh dengan sikap optimisme, harapan. Tingali. Kalau bukan karena mental baja, orang tua kita dulu membesarkan anak-anaknya hingga seperti ini sekarang. Ada di antaranya nu dijelemakeun ku jelema, aya nu dijieun tokoh di masyarakat, betul? Aya anu dijadi gegeden di masyarakat, leres? Kadieu kaditu diajenan ku batur, leres? Aya anu jadi pejabat, aya. Heeh. Aya nu jadi guru, aya. Itu adalah hasil daripada mental orang tua kita ketika mereka membesarkan anak-anaknya. Naon nu jadi ieu nanana? Mereka tetap optimis dalam satu harapan. Naon harapanana? Nyaeta aranjeunna gaduh pegangan moal mungkin Allah Subhanahu wa taala mere ujian kecuali sesuai jeung kemampuanana. Di mana eta hasilna? Baheula tina pangaweruh, tina kanyaho, sehingga kolot urang sanajan maranehna lain sak lulusan sekolah anu edel-edel, tapi gening anakna lulusan sekolah edel edel. Sanajan indung bapak urang teu boga pangkat, tapi anak-anak lama baroga pangkat. Di mana keyakinan eta? Tina ilmu nu nyedek dina hulu angen, tina ilmu nu aya dina hat, dina hate. Bo, bo, lamun hirup teu boga ilmu, sakieu caangna dunia poek. Naon cenah? Hirup di alam dunia sakieu caangna, sakieu legana mah nya poek. Masa deui sakieu caangna, sakieu legana, sakieu indahna. Naon? Suram. Alam dunia sakieu legana sempit, sakieu caangna poek, sakieu indahna suram ku jalma nu teu boga ilmu. Mata keur urang Kang Sate? Kang Deni, nah, supaya rumah tangga urang teh rumah tangga anu hirup, hirupan ku ilmu. Ngeunahna rumah tangga dibarengan ku ilmu teh, salakina boga ilmu, pamajikanana boga ilmu, ringan akan terasa. Sehingga tidak akan ada perbedaan, yang ada hanyalah persamaan. Melangkah dalam kebersamaan, bersama-sama melangkah. Alhamdulillah. Bo, ih kalau urang baheula rajin ngaraji, Kolot urang baheula daekan sanajan fasilitas caayana ulah komo listrik baheula mah bu WC ge can araya. Can usum listrik baheula mah nya Pak. Can aya ulah komo listrik WC ge di imah eueuh. Di mana atuh ngising? Atuh di WC sahektar baheula mah. Heueuh di kebon batur minimal di jarian lah. Baheula mah kitu. Ih, hei, apa kabar orang-orang yang baheula ngisingna keresek? Atuh nya. Matak baheula mah lamun mulus tengah puting teh lieur bingung Kang Haji. Asa ku bararingung cek pamajikanana. Mun tengah peuting mules arek indit ka tukang da sieun meuni poek. Kumaha cek salakina? Nyai teu kudu bingung geura nyokot keresek wadahan kana keresek lamun beres alungkeun kabeh kulon. Ih baheula mah peuting-peuting beres ngising teh bolowor ka kebon batur ka kulon. Ti kulon teh bolowor ka wetan. Aduh peuting-peuting perang tai budak. Tapi eta baheula mah indah nya Pak. Pas sampeur-sampeur rek ngaji teh betul. Nya ulin ka mana wae balik mah ka tajug sung nu ngalaman kitu. Balik di mana wae tos lalajo naon katarajug balik mah tara di arimah kolot nyungnyeng rungsing lamun anak cicing we di imah. Eueuh baheula teh mah ulin cek galip jeung batur ka ditu bisi teu wawuh jeung dulur kitu baheula mah. Matak anak teh teu betah di imah teu baralik ka imah lamun pre sakola teh bring ka mana karaleuweung balik teh nyaruhun soluh. Hah? Oh suluh nyaruhun suluh. Emang aing ngomong naon gitu? Hah? Ah biur-biur saha? Balik teh nyuhun suluh, aya nu nyuhun karari, nya apa nya? Ih, apal karari teh? Eta baralak. Anaon di ngaranna atuh? Oh, baralak. Oh, heeh. Padahal mah urang teh apal naon eta mah disebut baralak so teh padahal lamun ragrag baralak. Kitu teuing ngaran aslina mah teuing naon. Kitu. Tah, itu keindahan zaman baheula. Matak Kang Deni oge lamun hayang rumah tangga hirup, hirupan ku ilmu ulah kena-kena geus kawin nepi ka teu ngaga penting kana ngaji, hirupan rumah tangga ku naon? Ku ilmu supaya rumah tangga tetep caang. Hoyong Kang Deni bagja. Hoyong bagja rumah tangga. Hoyong sararea ge hoy. Sararea ge hoyong bagja rumah tangga. Maka sakurang-kurangna Kang Deni hiji lamun Kang Deni ngarepkeun bagja dina rumah tangga, bahagia dina rumah tangga, minimal aya 3 poin anu kudu dilakonan ku Kang Deni. Hiji, perkuat rasa cinta. Sakali deui, perkuat rasa cinta. Bahasa Qur'anna mawad mawad. Naon cenah? Mawaddah. Perkuat rasa cinta. What's the meaning is cinta? What's the meaning is love? Love? Iya kudu apal bahasa Inggris. Engke diajar ka Kang Haji tah. Mun bisi ka Mekah engke apal lamun biasa ngomong bahasa Arab, bahasa Inggris. Gitu. Atau apa-apal dog urang dieu teh atuh. Heeh. Nya. Anjing dog. Anjing lelumpangan laladog. Anjing diuk jojodog. Anjing cicing ngajedog. Salah kita usaha baledog. Bahasa Inggris. Eta. Beda jeung bahasa India. Ayo bahasa India mah tinggal nambahan he. Bahasa India mah tinggal nambahan he. Pak RT he. Pak RW HS. He. Itu. Lamun awak paragel diltopagel. Lamun cinta segitiga kuc kuc hotahe. Lamun koret merege tah heueuh. Gitu. Bahasa India enggak? Bu? Ibu? Apa yang dinamakan cinta? Cicing. Wayah kieu tuh nelepon. Cinta adalah rasa ketertarikan terhadap pasangan. Kang Denny, sebelum menikah dan setelah ijab kabul, jangan pernah berubah. Sekali seumur. Anjay nyamber wae. Cukup satu kali, jangan be. Anjay. Lain ini di tukang rubah. Sebelum menikah dan sesudah menikah tetap ranggenek cinta nu aya dina hate, mawadah nu aya dina hulu angan, ulah robah Kang Denny. Hoi, ih, culang cileuk ka mana mendi. Dengein. Oh, puguh aing keur ngomong ka mana kalah, emang ulah liek-liek. Ih, pihewaeun. Memperkuat rasa cinta, Bu. Bu. Seperti karasa ku ibu ayeuna. Lamun lain karena dasar cinta iyo moal mungkin eta salaki ece poe keneh geus indit ka kebon. Erek ka mana nya Ki? Poe keneh aki kuli macul di sawah, nini kuli ngore di keb, barudak arulin di galengan, di baledogan kuletak curumut cucu cucu cucurumut. Kalau bukan karena dasar cinta, moal mungkin salaki papanasan ngojek padahal can meunang hiji-hiji acan. Lamun lain karena dasar cinta mahabbah ka keluargana, moal mungkin awewe sok, moal mungkin awewe ngadsek-sek we ngadekul di dapur, ngadekul di imah. Oh, pagawean awewe iraha beresna? Jawab. Pagawean awewe iraha beresna? Moal aya beresna satungtung panon bentak pagawean mah kadeuleu wae. Betul. Bahkan kadang-kadang ibu datang waktu sholat ya pan gete keneh migawe pagawean daripada kana wudu. Betul? Atuh nya. Eta rek wudu nempo piring balatak pan koyoyo cokot piring. Tuluy gegeroh nempo eta geus beres gegeroh aya baskom dicokot di baskom gegeroh deui. Teu karah jam 1:30 be pantalah. Bu, leres kitu. Indit ka kamar balatak pan eta tilepaneun. Canduku di dinya naon? Nilepan. Oh. Ditunda dina lomari, indit ka mana ka hareup. Wuh, ngayah sapuaneun. Oh. Ngaran ibu satungtung panon beunta mah moal eureun digawe. Moal eureun digawe, eureun-eureun digawe teh lamun panon per. Pernah Kang Haji nempo pamajikan gegeroh bari ngerek. Kang Haji, ih eta kana udud la ilaha illallah. Pernah apa ningali bojo apa? Pak? Pernah apa ningali bojo apa nyeusehan bari peureum? Oh, KBG awewe digawe keur beun. Eureun-eureun digawe teh lamun beunta deui. Gawe. Jadi awewe mah kitu, mun beunta gawe, mun peureum digawean. Jadi bae peureum beunta awewe mah. Heuh sakitu-kitu nasib awewe mah beunta gawe teu eureun, peureum digawean teu eureun-eureun. Akhirna peureum tah geuning. Sok karasa ieu ku ibu. Ji ka dapur ngalayah beresaneun. Betul. Betul. Sup ka WC seusehan ka tengah imah ngalayah kaburuan. Moal eureun awewe digawe kecuali panon peureum. Lamun eueuh dasar mahabbah pasti gegedena mah sang sang sangheuk. Seorang suami kalau bukan karena mahabbah kepada keluarganya, tidak mungkin jam sakieu mahena can dekul di lembur batur bari ngadaguan sound system. Mang? Mang? Aing karak mendak aing tukang sound system torek mah. Oh, mi aya. Kopi aya. Rokona aya. Nu aing eueuh atuh. Kopina aya. Bagus. Meureun beungeut aing mah jiga cupang meureun. Dibere sabotol ge anteng. Bo. Bo. Ibu papanasan aya nu ngelek-ngelek sair, aya nu memanggul nyunyuhun cecepeh, betul? Bapak isuk-isuk geus nanggung pacul aya. Anu isuk-isuk geus poek ka lembur batur aya. Anu peuting-peuting kakarak balik ka imah aya. Dengdeng magrib tong geret kakarak nolol kana panto aya. Eta lamun lain dasar mahabbah, tidak mungkin ada pengabdian dalam rumah. Mata Kang Deni, tugas pertama adalah perkuat rasa cinta, memperkuat rasa cinta. Kenapa? Karena dengan modal mawaddah itu akan mencapai kepada sakinah. Nah, cenah. Sehingga bukan hanya sebelum menikah istrimu merasa dicintai, tapi oge setelah menikah dia menjadi orang-orang yang seutuhnya engkau cintai. Sehingga bukan hanya hal besar, hal kecil pun diperhatikan. Itu adalah bukti seorang suami mencintai istri. Sehingga karena cinta kepada istrinya, seorang suami tidak akan berani berbuat zalim kepada istrinya. Bukan hanya tidak berani berbuat zalim, bahkan tidak berani berkata kasar kepada istrinya. Sebab ku Kanjeng Nabi oge disebat wala tuqabbih. Tuh ulah moyok, ulah moyok komo nepi ka naon, neungeul kana beungeut, oi, awas gagabah. Woi. Lalaki. Lalaki. Listen to me. Ulah ngarasa asa pangneanganana napakah, ulah asa pang capekna hirup jadi lalaki pamimpin rumah tangga. Sehingga hayang di ladenan sorangan wae, hayang diajenan sorangan wae, hayang dianggap pamimpin sorangan wae. Teu masinikeun kapusing pamajikan, teu masinikeun karepot pamajikan, pamajikan gering meuni teu hayang nganteur-nganteur acan, pamajikan butuh meuni teu hayang mere-mere acan. Tah ieu adalah karena kurangnya rasa cinta. Naon siang ada hem? Karena ini berkurangnya rasa cinta. Apa yang mengurangi rasa cinta? Itu karena penilaian seseorang ketika menikah terbagi dua. Awal menikah, pasangan akan menilai secara subjektif. Dan seiring berjalannya waktu, komo geus boga budak hiji dua mah, penilaian akan secara objektif. Awal menikah mah mesti aya masalah gede ge, teu ditempo, teu dirasa, teu jadi persoalan karena sistem penilaian secara subjektif. Tuh, anyar nikah engke pamajikan teh Kang, nyieun kopi. Ih, kopi teh kalah ieu mah asin. Kumaha cek adeni, ti baheula aing hayang kopi kolel kieu. Heeh. Kok neng tahu sih? Subjektif. Tapi lamun kaditu nanggeus mimiti nah tah mulai objektif. Ah, mimiti, mimiti. Ah, kenapa terjadi seperti itu? Itu karena Kang Denny tidak memperkuat rasa cinta. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sukses dalam aspek memperkuat cinta. Walaupun istri beliau lebih dari satu, tetapi semua istrinya merasa paling dicintai. Bayangkan, Rasul boga bojo leuwih ti hiji, tapi perasaan bojona kabeh oge merasa paling dicintai. Nah, ai urang nu ukur hiji sok batuk-batuk heula sok. Nah, aduh. Sok Rasul anu bojona leuwih ti hiji itu karena beliau berlaku adil kepada semuanya sehingga semua istrinya itu merasa paling dicintai. Tapi nah ari ece boga salaki hiji-hiji nah ulah komo paling dicintai, ulah komo pangarasa paling dicintai. Nyeri awak ge sugan hayang mencetan. Jawab. Nyeri awak sugan hayang mencetan. Kumaha cek ece ka atuh pencetan, hi erek ge aing pencetan ku sia. Aya nu kitu aya. Awas. Maka Kang Denny, hei, pemimpin itu bukan seorang yang mendominasi, tapi pemimpin itu adalah seorang yang mengayomi. Cek deh. Pemimpin itu bukan seorang yang mendominasi, tapi pemimpin itu bukan yang menuntut, tapi menuntun. Cek deh. Seorang pemimpin, karakter seorang pemimpin adalah mereka yang menuntun, bukan menuntut. Ih, Kartin tuh cengar-cengir tadi. Ih, kartos entar ada nih. Emot. Awas. Gitu. Sing jadi ilmu ya. Atuh kemahal-mahal manggil kuring atuh. Nya, Kang Denny. Keun wae urang konteksna heureuy, mudah-mudahan sing jadi ilmu. Ibu, realita di lapangan seperti itu. Bahkan termasuk saya masih lalai dalam memimpin keluarga. Termasuk abdi masih lalai. Kadang-kadang urang hayang kadeuleu sampurna di hareupeun batur rumah, padahal pamajikan urang apaleun modal salaki kawas kumaha. So termasuk abdi ngomong kieu eta lamun pamajikan nempo video mah kumaha? Betul. Pan ibu kitu ka salaki. Leres teu? Tah matak hiji Kang Dani perkuat rasa cinta. Maka katakan ini kepada istrimu, Kang Denny. Bagaimana mengatakan kepada istrimu agar istrimu merasa luas hatinya, merasa dihargai, merasa dicintai? Maka katakan ini kepada istrimu setiap hari. Cinta ini padamu suci. Musik kan atuh teh. Cinta ini padamu suci, bagai embun di pagi hari, tak peduli apa yang akan terjadi, engkau tetap ku cinta. Atuh nu nyawer eueuh keprok-keprok atuh. Bu, ibu, hoyong diratukeun, hoyong diratukeun, anggaplah suamimu raja. Naon cenah? Oh, lamun ibu hoyong diratukeun, rajakeun caroge. Ketika ibu memuliakan suamimu sebagai seorang raja, maka tidak ada kursi yang engkau tempati kecuali kursi seorang ratu. Betul? Betul? Gitu. Pak, Pak, heeh, tah aing matak sangheuk kiranya ka lalaki mah kitu tah. Teuing lalaki mah tukang son. Heuh, sok udut bari udut sok. Heeh. Lalaki mah kitu lamun ditanya. La yamutu wala yahya. Teu paeh teu hirup. Heueuh low respon. Itu kuting kurang tara laki mah kitu. Heeh. Sibuk ngadahar jeruk. Lamun bapak hoyong gaduh istri ibarat ratu, maka lamun bapak hoyong dianggap raja, ratukeun bojo teh. Naon cenah Pak? Artinya memeh bapak nungtut penghargaan kanu jadi pamajikan, hargaan heula pamajikan sorangan. Lamun bapak, ya aing ngomongan saha sih? Lamun Kang Deni hoyong dianggap raja ku bojo, ku neng saha? Ku Neng Linda. Lamun Kang Deni hoyong dianggap raja ku Neng Linda, anggap Neng Linda ratu di hatimu. Sehingga dia tidak akan pernah mengabaikan apalagi menyepelekan seorang suami yang berintegritas. Suami yang menghargainya akan dihargai oleh istrinya. Ieu mah geura ai ka batur sopan. Ai ka pamajikan? Ai ka batur hayang dianggap sampurna. Di depan orang lain, Pak, kita ingin terlihat sempurna. Di depan orang lain, Pak, kita ingin dianggap bertanggung jawab. Dah hayang kapake teh, tapi kunaon urang di hareupeun pamajikan kehilangan rasa tanggung jawab, kehilangan perhatian, kehilangan sosok seorang bijaksana. Padahal lamun pamajikan urang narima kebijaksanaan ti urang, itu akan membuat mereka menjadi wanita soleh, soleha. Tingali adeni, ketika engkau membahagiakan istrimu, maka yang kau lihat adalah seorang ratu. Tapi ketika engkau menyakiti istrimu, yang kau lihat bukan ratu tapi mak lampir. Oh, sok geura awewe nu dinyeri mah boroting hayang dangdan. Nya punya awewe nu diperhatikeun boroting hayang dangdan. Lah paduli teuing aing rek balik rek henteu swabodolos akan maung sakalian. Naon sebabna? Ketika seorang wanita kecewa, mungkin mereka tidak bisa mengutarakan, tidak mampu mengutarakan kekecewaan kepada suaminya. Percayalah, banyak wanita yang sakit hati dan kecewa karena ketidakbijaksanaan suaminya, sehingga mereka cenderung memendam rasa kecewa dan hanya meneteskan air. Lelahku mencoba. Oh, loba awe anu nyumput Kang Deni. Lamun cek si Lesti mah kitu. Lelahku sembunyi di balik senyumku. Hanya karena tak ingin ada pertengkaran di antara kita. Si emak bari nyekel sirah, beridu. Bener. Tingali, karena sikap seorang suami yang tidak bertanggung jawab, kehilangan rasa cintanya, kurang tanggung jawab, kurang perhatian. Jangankan hal besar, hal kecil pun dia tidak mampu memberikan haknya kepada istrinya, sehingga istri cenderung mereka mengabaikan kewajiban mereka. Kenapa? Karena mereka tidak diperhatikan. Kunaon bisa kitu? Hiji, kurang ilmu. Naon cenah? Kurang ilmu, keur mah kurang ilmu, kadua dinyenyeri, nya enggeus. Keur mah kurang ilmu nya Pak, kadua dikecewakeun, nya enggeus. Betul? Ieu mah lalaki hayang diturut, hayang didenge sorangan wae, unggal ngomong molotot. Teu molotot ngepret. Aya nu kitu? Aya nu kitu? Bedil. Mengapa kau siksa diriku? Seakan aku ini musuhmu. Nya, aya lalaki model gitu aya. Kurang ilmu naon cenah? Tah matak sabarna mah nu wajib ngaji teh lalaki. Awewe mah teu kudu duha, teu kudu tahajud. Nu kudu tahajud jeung duha mah lalaki. Geus awewe mah tinggal ngaladenan salaki. Atuh heuh. Bu. Bu. Atuh nya. Wong kewajiban lalaki ge. Neangan duit. Jawab sing kompak, Cek. Pan keur dibela euceu teh peuting ieu teh. Jawab sing kompak. Nu neangan duit, neangan beas, nu ngisikan, nu ngejo, nu gegeroh, nu nyeusehan, ngurus imah, ngurus budak, kabeh tugas lalaki. Oh tah, paeh paeh kadinya. Naon atuh tugas awewe? Hiji ibu mah to. Naon cenah? Toat. Ciri awewe toat ya dengein. Ciri awewe toat waktu na ngejo ngejo teu kudu dititah. Waktu na gegeroh gegeroh teu kudu dititah. Eta solehah nu kitu ngaranna. Cenah tadi hayang soleha. Aya gini bejaan. Atuh kitu anggur anggur aing gitu. Bu eta Pak awewe lamun geus ieu ngabesengot kitu. Nya awewe lamun geus ngabesengot jiga besengek. Hayang terang bapak lamun awewe keur ngabesengot. Ih, pikaseurieun siapa? Betak lamun awewe ngocoblak teu ulah ditembalan Pak. Foto video ku bapak. Ih, kontenkeun sugan we atuh cair. Nya sugan we viral atuh. Yo lamun awewe keur ngacaprak ledig ye. Heeh. Video ku bapak yang apa lamun awewe geus ngacaprak Kang Haji? Gura tilukeun biwirna awewe lamun ngacaprak. Gitu eta Pak. Geura awewe lamun keur baeud, keur teu panuju kana kalakuan salaki geura belukeun biwirna. Eta teh pelampiasan. Beda jeung lalaki, lamun lalaki kecewa kanu jadi pamajikan, ya cek dengein. Lamun lalaki kecewa karena kalakuan pamajikan, tara kawas awewe kikituanan. Tara lalaki mah cicing udud. Heeh. Lalaki mah udud, batak bisa anu udud di dieu teh keur kecewa eta teh. Nu kumaha teh nu udud nu kecewa, geus beak nyungut deui, nyungut deui. Kitu. Lain bapak lain, lain bapak punten. Heeh. Sanes, sanes bapak. Sok tong dipareuman. La ilaha illallah sun aing oh jelema di dinya. Gitu. Lalaki mah lamun kecewa teh kitu Bu. Teu loba omong lalaki mah. Gitu. Daripada nembalan pamajikan indit manehna mah. Indit nguseup. Atuh heueuh daripada di imah mancing kerusuhan mending mancing ikan ya Pak ya. Iya, lalaki. Tapi Kang Denny cek Rasul lamun ribut jeung pamajikan ulah ditinggal, ulah ditinggal saambak-ambakna lalaki ulah nepi ka kaluar imah matak dirinya kunon aya pisah ranjang teh eta matak sunah tah kudu aya kamar tambahan di imah jeung pargi pasea ameh lamun pasea ulah indit ka imah mitoha. Oh, lamun bocor ka imah mitoha geus moal baleg ka dituna teh geus cek aing ge baheula naon sia teh ulah aing mah teu nuju ka si Deni tah henteu aing mah tangkena kitu matak lamun pasea jeung pamajikan ulah kaluar kamar kitu jeur teuing patonggong-tonggong. Oh, Deni nonggongan lalangit, pamajikan nonggongan kasur, pan beres eta mah gitu. Entak lamun pasea ulah keluar tinggal keluar kamar sok we sare mah di dinya patonggong-tonggong. Lalu lamun ditinggalkeun ku urang lain bager engke Kang Deni. Kartos Kang. Kartos Kang. Nah, hiji perkuat rasa cinta. Nu kadua, kedua Kang Deni. Karena nu kadua teh perkuat rasa hormat. Naon cenah? Kumaha carana seorang suami menghormati istrinya, seorang istri menghormati suaminya. Sebesar apapun suamimu memberi nafkah, Bu, nah semalotot ka aing, Bu, sebesar apapun suamimu memberi nafkah, hormati, hargaan. Ieu mah dibere gede atos ibak encan. Ayo dibere leutik. Hah? Sakieu ieu teh. Yo, ka dieu geura, hayu ka dieu ka dapur. Naon? Gas beak. Beas beak. Harga gas sabaraha? Harga beas sabaraha? Endog sabaraha? Sok. Maksud memperkuat rasa hormatnya eta Kang Deni, hormati jerih payah kalakuan pamajik. Pamajikan ge capek ngurus di imah, ngurus anak urang. Oh, aing mah lamun kudu ngomong makan ini gerang ke karasa ku beuheungna sorangan ge. Heueuh. Majar maneh eta ngurus anak babari. Hei. Aing mah terus terang eta Kang Haji, daripada ngurus anak aing mending neangan duit aing mah. Asli nah lantaran kieu Kang. Kang ulah molotot atuh aing sieun. Kang. Teuing Kakang eta sarua henteu jeung kami henteu. Pak Haji, daripada ngurus anak mendingan neangan lantaran eta ngurus anak, mana horeng eta kalakuan anak di imah, la ilaha illallah, paingan eta awe mah kadeuleunna tereh kolot teh kitu meureun. Heueuh Pak. Capek meureun ngurus anak urang Pak. Ih. Tupan nyamperkeun pan nya. Heeh. Gitu. Pasti cek inuna tuh kok bawa sia, bapak sia ka ditu sia. Ulah jeung aing bae. Bener tuh teh eta. Heeh. Eta indung budak Kang Haji. Rek nyambungan ya. Cek indung budak ieu Pak. Ayah nitip budak bawa ka ditu cek aing. Ih, bisi loba nu dagang. Alah, pira kadar dagang cek aing paling beak 50 ribu. Lain masalah duit, eueuh duit cenah engkena lila di dituna. Pan cenah rek ieu mah rusuh. Heueuh jig atuh kartu jig ulah lila teuing. Kakara koyoyon 10 meter kana motor geus kokoloyohan eta budak. Kokosodan dina naon? Dina taneuh. Oh, hayang jeung mama, hayang milu. Mong hayang bong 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 bong. Dak bong dak bong cenah kitu. Eta keur ngising, keur ngising kitu. Keur ceurik kitu ngadon ngising eta budak. Ceurik mah ceurik bae cek urang mah ulah bari ngising. Atawa mah ngising bae ulah bari ceurik cek urang mah nya. Da budak ngaranna ge Kang, heueuh. Karasa ku Kang Neneng keur ulah seuri di haram jadah doang. Ih, geura karasa engke ge boga anak mah. Ih. Boga nanaon teh jeung anak paribasa jeung anak. Betul we, betul. Nya. Sok. Begitu bu indung budak indit eta menang 10 meter ceurik budak. Kokosodan kitu. Bari kokosodan cai kurang basah bujurna dicabak. Bari ngising. Dibawa ka WC keur ngombehan kakara menang sasiuk eta sagayung nu kadua nyauran. Ayah, naon? Pang ninyohkeun sarimi. Engke keur ngombehan hayang ayeuna enggal arek ka madrasah atuh nyelangkeun heula sakedeung ninyuh sarimi. Bari ngadaguan ngagolak asup deui ka WC. Tukang son. Bari ngadaguan ngagolak kata sarimi. Geus boga anak encan. Ulah anggut-anggut teu puguh ieu. Ieu. Bari ngadaguan sarimi ngagolak bah maksudna eta. Kula asup deui eta ka WC. Nya, ngombehan deui can anggeus eta. Episode kadua. Heeh. Karak mana ngagolak eta? Ayah ngagolak heueuh daguan sakedeung. Heeh. Ka dapur deui eta nyicikeun sarimi. Yeuh jik ari tu karak asup ka WC. Ayah naon deui cek aing la ilaha illallah. Kok sariminya bau tai cenah. Atuh teuing ka kocek meureun bieu cek aing gitu. Makana jalma kudu basabar hirup mah cinta kitu. Nyaho keur ngombehan budak. Eta horeng kang ngurus anak di imah. Ih, horeng repot nu hiji ceurik nu hiji hayang ieu nu hiji. Wah, matak ta ieu urang kudu ngahargaan pamajik. Nah, lalaki nu hebat mah nu bisa ngajenan ngahormat pamajik pamajikan. Erik teh hargaan pamajikan. Ulah anggut-anggut teu puguh. Musi mah ieu organ ditatangkeup si eta mah. Oh, eta organ batur teu nyeri cangkeng teu naon si di dipencetan si eta mah. Urang ai pamajikan nyeri cangkeng tara dipencetan. Bu. Bu. Aduh aing viral moal nya ieu nya. Bersanda eta mah nya. Kita kan bestie ya. Iya. Iya, kami ini sudah bagaikan kepompong. Aing kupu-kupu si eta hileudna. Jadi Pak, tingkatkan rasa hormat. Sebab saur Rasul khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Pangalus-alusna anjeun nyaeta nu pangalusna perlakuan ka keluarga aranjeun. Jeung kuring nu pangalus-alusna memperlakukan keluarga ka kuring. Bu, Bu, sugema ibu lamun diajenan ku salaki. Sugema ibu lamun ngajenan salaki. Jadi intina memeh ibu nungtut hormat salaki, ibu heula kudu ngajenan salaki. Erek leutik, erek gede, hormat arek. Tuh cek aing ya pan. Ai bi cenah arek hormat. Arek ngajenan. Giliran salaki mere leutik rek hormat moal. Tah heueuh cek aing. Kadang-kadang Bu, yakin aya salaki, aya salaki indit ka pagawean meuni teu kaburu sarapan-sarapan heula. Aya teu? Aya salaki indit ka pagawean teu kaburu dahar-dahar heula aya. Aya eta teh Demi naon? Demi manehna teh embung dicacaplak pamajikan. Lain, lain eta. Demi manehna teh hayang naon? Hayang nembongkeun rasa tanggung jawab kanu jadi keluarga. Nepi ka manehna teh kaburu sarapan di imah. Lantaran bisi kacawad kudu jadi dunungan, bisi teu bisa mere resiko. Bahkan salaki nyocolan uyah di pagawean aya. Aya. Bahkan salaki nunda naon nahan rasa lapar di pagawean aya. Aya eta teh. Bakat tingku hayang mawa buleud bebenangan di luar. Hayang nyenangkeun pamajikan teh aya. Aya. Makana Bu, seperti apapun penghasilan suami, terimalah dengan rasa syukur, tembongkeun rasa syukur ibu. Eta teh matak ngabuhkeun salaki. Cek ibu teh hatur nuhun ka pangarsa ieu. Heuh sok atuh ka dieu boga kawan imah. Atuh geura Pak Haji wur-wur nyokot kacang dulu. Kumaha cek Oco? Ditampi ku astakali, disuhun dina embun-embunan ku kami rek dimanfaatkeun, moga-moga tiasa ngamanfaatkeunana. Kumaha pangarsa ieu entos tuang atanapi teu acan? Bo? Bo? Lamun ibu dibere nafkah ku salaki, dibere duit we geus bahasana mek harti. Rek leutik, rek gede, tembongkeun rasa syukur eta teh bakal jadi energi positif keur salaki. Cek salaki teh, nya sanajan salaki teu nembongkeun cai mata, ketahuilah hatinya bersedih. Kitu lalaki mah jarang nembongkeun cai mata. Lamun aya lalaki nembongkeun cai mata, itu berarti geus gede masalahnya. Heeh. Bo? Jarang lalaki. Pan kos kos euceu pan. Hegang saeutik. Heuh pan euceu mah. Gitu. Atuh heuh jeung naon ngajak badami ka salaki. Giliran teu kapake ku salaki nyalahkeun. Bo? Ibu. Ketika ibu melihatkan, memperlihatkan rasa syukur karena jadi salaki, Atas pamere salaki eta teh matak bunga salaki teh. Kumaha cek salaki teh? Pamajikan aing ku soleh-solehna. Ulah komo dibere gede, dibere leutik ge Gusti. Matak sumangat kana hatena teh. Ari ieu mah daripada syukuran kalah ka naon? Nyawad, nyela. Saur Imam Ibnul Qayyim, Syekh Ibnul Qayyim nyaurkeun, awewe alus pondok dina opat perkara. Naon cenah? Awewe nu alus mah pondok dina opat. Hiji pondok leungeun. Dua pondok suku. Ih kalah sareuri. Cicing heula pancan anggeus. Terus eta acak-acak lagu tah. Hiji pondok, dua pondok, tilu pondok lisan, opat pondok mata. Nu kumaha pondok leungeun? Nu disebut awewe anu pondok leungeunna nya adalah awewe anu henteu boros. Sehingga dititipan harta ku salaki teh bisa nyimpen, bisa ngamanfaatkeun, malah mandar bisa nabung. Boga kararep teh aya sisimpenan. Emang bapak butuh sabaraha? Teu dengan ukur 50 juta. Aya mamah nyeng celengan tuh. Oh, mantap eta pamajikan, mantep eta mah. Heeh. Ieu mah bororaah mere ka salaki, bororaah nulungan teh. Ai giliran mayar arisan menta ka salaki, giliran meunang, hei, ngahep-hep ya haram jadah. Unggal rek bayar arisan menta ka salaki. Giliran meunang, heuh. Aya bebeja ka salaki. Mamang. Ulah sok kitu Ci Eni. Aya Ci Eni. Awas. Naon bi teh, naon bi teh? Naon bi teh naon? Ah, pondok le. Awewe nu alus mah nyaeta anu pondok henteu boros. Henteu bor? Henteu boros. Cacak dititipan saeutik mahi si eta mah komo lamun loba, Masya Allah. Mitoha kabere dulur kabeleteran. Eta gagah eta pamajikan mah kitu. Bo, nu kadua pondok suku. Naon pondok suku teh? Tara kaluar imah kecuali aya keperluan. Kecuali aya izin salaki. Ieu mah salaki balik eueuh leungit pamajikan. Ka mana indung sia? Keur COD. Heuh, ieu boga pamajikan teh hejo cokor. Lebih tragisna deui naon Kang Dede, Kang Dede. Kang Deni. Lebih tragisna deui naon? Jaba kaluar imah teh bebeja. Jaba eta kaluar imah kuat ngagulis. Pindah ka rek COD. Oh, ih zaman kiwari Kang Haji. Loba awewe. Ai beungeut-beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Atuh salawe mah 25 angeun kacang na pariuk awewe zaman ayeuna beungeut herang punduk hawuk. Oh, oh. Kenapa? Aya awe nepi ka kitu na leungit rasa hormat. Sehingga dia berdandan bukan untuk suaminya, tapi mencari pujian dari orang lain. Nu kitu kaleungitan hormat. Awon eta teh ce. Ce. Oh, ce. Awon. Peh erek dangdan mah ece ngan neangan pujieun salah. Hayang ka alam ku salaki. Pahala eta teh ece. Pek ece ngandelan halis pek. Kang Haji, tingali geura awewe lamun keur ngandelan halis. Geura. Engke kadeuleu ku beuheungna geura. Geura eta pamajikan lamun keur ngandelan halis meutu calangap geura. Oh, geura geura intip geura ku kakak geura. Aslina eta teh Pak Haji. Awewe lamun keur ngandelan halis. Iya atuh aing boga pamajikan haji. Mah aing noong pamajikan batur. Kudu kepo urang sebagai suami. Bisi urang ketempuhan Kang Denny. Ulah koret hirup mah. Ieu mah hayang boga pamajikan geulis aing ngamodal embung. Ya kali istri pengen cantik harus pakai tepung sajiku. Lah cantik kagak kriuk iya. Ibarang rek sare, alhamdulillah Gusti aing sayeuh bisa sare jeung fried chicken. Batak ulah kok. Ulah koret kama qala Salman Khan. Bere awewe ulah sok hararese bisi awewe hayangan barang pake. Bere awewe ulah sok cap jahe bisi awewe hayangan make gengge. Pasti salaki bakal dibere sun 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 sun. Salaki salaki ulah hararese mun awewe menta boga kari bere. Salaki salaki ulah sok cap jahe mun awewe menta boga kari bere. Kade awewe ulah sok hare-hare lamun salaki arek indit digawe cium leungeunna tuluy bari di sun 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 sun. Salaki salaki pasti inget wae boro-boro balik hayang geura nyengclek. Salaki salaki pasti inget wae boro-boro balik hayang geura nyengclek. Bu, osok ngajajabkeun salaki ka panto. Tuh ai ibu mah hoyong dihargaan diperhatikeun ku salaki, hoyong dicintai ibuna tonggoy wae. Anterkeun atuh kana panto. Mun aya pantoan imahna. Heeh, gitu. Nya, mun aya gerbang anterkeun ka gerbang. Cenah 100 meter anterkeun ka ditu. Ulah waka ngaleos euceuna ka imah satungtung tonggong salaki can leungit. Heuh, lamun geus leungit tah tikungan kakarak euceun ngaleos. Heeh, gitu. Osok ibu tara. Heuh, kadeuleu beungeut ge ku aing. Anterkeun atuh ceu. Ame salaki teh inget ka euc. Tumbuh rasa kembang kasih sayang cinta kanu jadi pamajikan teh. Hawana teh hayang balik we, hayang geura nyeng. Bapak rek angkat ayeuna nya, cakadap nyapanya. Ajaran isuk engke. Heeh. Kalau masalah geus indit, geus ngaleos, geus leungit tonggongna ieu dina tikungan. Karak euceu ongkek. Cek euceu. Gitu. Ulah hareupeun salaki ongkekna. Heeh, nyaho padahal ge bau bako. Jadi kunaon urang kudu memperkuat rasa hormat kanu jadi pamajikan supaya terciptana ketenangan. Sok da memeh ku batur ke urang heula dihormati, betul? Betul? Heeh. Tingali. Ieu mah ai ku batur mah dihargaan salaki ku pamajikan dihinakeun. Contona Aya babaturanana ka imah baturan salaki, jamedad jamedud, buad baud aya. Tah eta teu ngahormati salaki model kitu. Aya eueuh. Bedil. Nyaho boga salaki RT. Atuh heueuh. Daek teu daek ibu boga salaki RT mah kudu someah ka batur. Ulah-ulah pilih maka nu beunghar eueuh mah someah. Aya ka nu miskin. Bo. Awa. Aya tamu balad babaturan rekan salaki ibu ka imah. Der eueuh teh buad baeud jamadad jamadud. Tuh. Aya antuk-antuk naon aluk-aluk eueuh teh nyuguhan cai ka nu jadi tamu. Kalaka ngerem maneh di kamar. Kalaka salaki tayad toyod. Teh eta teu ngahormat ka salaki. Dengan kata lain, oh berarti naon citra ibu atau citra salaki ibu di mata babaturan salaki ibu goreng. Naon sebabna? Ternyata pamajikan si RT teh. Contoh ieu mah, contoh Pak RT, foto contoh ieu mah. Contoh henteu ieu mah RT urang ieu mah balageur. Gitu. Gitu. Tah ulah sampai kayak gitu, Pak. Bapak ge sarua. Hormati deui saha pamajikan. Bagaimana cara menghormati sepamajikan? Dengarkan keluh kesahnya, dengarkan apanya, permintaannya. Bisa cumponan, teu bisa tangguhkan. Gitu. Minta tempo, waktu. Kartos ieu teh. Kartos ieu teh. Nya da lamun lain ka bapak ka saha deui, Pak? Pak. Lamun lain ka bapak eta pamajikan bapak ka saha deui? Ulah nepi ka pamajikan bapak barang penta ka bapak menuntut perhatian ku bapak teu dibikeun, dia akan mencari perhatian kepada yang lain. Kalau sudah terjadi seperti itu, siapa yang kebakaran jenggot? Bapak nu rugi, bapak nu bakal kasihkeun nyeri hate. Jangan sampai terjadi demikian. Betul? Nya ka. Karena pada dasarnya tabiat awewe mah hiji ingin dipuji, dua dimanja, tiga ingin mendapatkan kejutan. Jadi karesep awewe mah gitu kan. Hiji hoyong na dipuji, dirayu gitu. Kadua na perhiasan, oh sabang saning nu ararendah eta kabeuki awewe. Katiluna awewe mah resep kejutan. Mata Kang Haji sekali-kali mah bawa nu ngora ka imah. Heuh, bere kejutan gitu maksudna. Dua Kang, Kang Denny. Terakhir, tilu memperkuat kerja sama. Perkuat kerja sama timiti akad nikah nepi ka sampai tua aki nini maut memisahkan, tingkatkan kerja sama dina naon? Hiji kerja sama dina ngatur ekonomi. Saeutik mahi loba barokah nyesa kumaha. Saeutik mahi loba barokah manfaat. Ieu mah dahareun saeutik mahi loba nyesa haseum sia teh. Ulah ngadaguan eta. Saeutik mahi loba nyesa tong disesakeun. Saeutik mahi loba manfaat anterkeun teu kadahar mah ka dulur heula. Beres dulur tatangga atuh anteran. Tah eta ngaranna kitu. Kerja sama dina hal ngurus ekonomi. Ulah komo gede pamere salaki, leutik geh pamajikan bisa neundeun. Hebat eta pamajikan model kitu. Hebat. Mantep eta pamajikan. Tuh, kunaon kakak ngalamun wae pugu ieu boga bayareun kakak teh. Ih, sabaraha? Saeutik sih ngan ukur 500.000. Ih, atuh boga mama sakitu mah. Ih, boga ti mana? Pada ai kakak mere teh aku mama disimpan eta saeutik-saeutik. Tah gede mama nyimpan 20.000 gitu. 20.000, 10.000 kadang-kadang atau bapak mere gede atuh. Nya, kamari pan bapaknya. Heueuh eta. Mata kunaon bapak kamari dahar jeung sayur eta aya tadi cak-cakan atuh. Heueuh. Gitu. Peperiheun pan teu kabeuli Royco geus atuh campurnya teh cak-cak. Ulah komo mere gede eta salaki mere leutik ge pamajikan bisa nyimpen alus eta pamajikan mulai gitu. Alus eta pamajikan. Boga hiji ge mantap Kang Haji eta. Komo boga opat bo. Atuh boga hiji bisa nyimpen. Komo boga opat po. Heeh, YouTuber ieu mah potong nu ieu mah YouTuber sia haram jadah dong. Bu, ibu, minimal ibu teh ulah ingat kana naon mah, ingat kana pangabutuh anak. Leres. Leres teu? Minimal gampang jeung batur ece mah. Jeung urang we lamun urang butuh kararepet aya sampereun, aya bobokeun. Gampang teh nginjem ka batur, pan eta urang ari nginjem teu kabeh dibere. Meunang henteu isin heueuh si teh. Betul? Tong kasinggung ieu nu ieu. Naon sia murtad ka aing. Heeh. Jadi matak ieu ece boga deui saeutik simpen ku ece. 20, 10, 15 ribu, 5 ribu simpen. Menang sagramen. Koyoyot ece teh beja ka salaki pak naon rek nyimpen duitnya kana naon kana emas menang sagramen tunda ku ece. Unggal boga duit sagram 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 teu karasa horeng satoronton. Mantap eta Kang Deni. Ih. Alus eta mas pamajikan siona sio tuyul sugan. Atuh heuh. Ai boga sisimpenan mah urang cek. Cek. Ari boga sisimpenan mah gampang nginjem ka batur. Eta heula nu aya pake harta mah tatalang raga. Ih. Tatalang raga. Atuh nya ece butuh kieu sabaraha sakitu sabaraha sakitu jual ku ece gampang. Teu alhamdulillah. Sok bekerja sama dalam mengatur ekonomi. Sok ulah boros cek tadi ge ulah boros kudu pondok leungeun awewe mah. Ieu mah ieu hayang itu hayang. Aya nu kitu. Teh eta panjang mata nu kitu ngaranna. Mata mata awewe mah kudu pondok mata sing bisa nahan kahayang. Ulah kabeh nu hayang dibeli, cantang tuh dipika butuh. Kalah rapat si eta mah deuleu. Nu kadua kerjasama dalam mendidik an supaya naon wa auladuhu abroron, supaya anak-anak orang anak anu berbakti, bekerja samalah dengan istri. Sok ulah jeung batur. Soknya anak orang dititipkeun ka ustad keukeuh keukeuh kolot nu ngajejehkeun. Sakali deui kolot nu ngajejehkeun nya ge anak urang di pasantren keukeuh kolot nu ngalalempeng mah. Nya ge anak urang kuliah keuk kolot nu boga teureuh mah. Betul. Bekerja sama dalam mendidik anak supaya anak jadi perhiasan dunia jeung akhirat. Itu pan urang hoyong boga anak anu naon anu qurrata ayun. Mudah-mudahan para putra sadaya urang sing jadi anak anu naon cureuleuh panon, perhiasan dunia jeung akhirat. Amin. Nu katilu kerjasama dalam urusan sehari-hari. Itu kan nu kadada kaduga kitu geh nya. Kuncina komunikasi gitu. Pamajikan ngarti paham pagawean salaki, salaki oge paham kondisi pamajikan, cukup sakitu ge. Moal loba piomongeun, moal loba picarewedeun. Heg salaki salah ulah diumbar ka warung batur. Pamajikan salah ulah diumbar di pos ronda komo di balong batur bari nguseup. Tuh. Betapa murahnya rumah tangga kita teh. Cenah eueuh rek curhat, pilih nu pas. Pilih nu pas. Ka saha? Nu bisa mere solusi, lain nambahan masalah. Eueuh rek curhat mah kanu bisa mere solusi, ulah kanu matak nambahan masalah termasuk ka bapak. Gitu Kang Deni. Sanggup beresan ku sorangan. Teu sanggup curhat ka jalma nu bisa memer, ka jalma nu bisa memeres, lain bisa mere memerang. Kartos ya? Kartos ya? Nya geus ka harti mah atuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.